Sampurasun, Awuhan Sora Pahlawan Bangsa karya Nanang SOS. Mata poe moreret ngabentrak murakeun panas. Sakorepa tinggurilat bayonet nyasak ngabedah nyawa. Raga karancang disesak pakarang anu malagrag. Tinggelenceng patulayah waruga ditilar nyawa. Beungeut bias neuteup langit ngulapes rebutan pati di tempat jurig. Taneuh beureum gumebyar banjir ku getih. Raga karancang gaduang henteu mantak jadi aral. Demi lemah cai patina dipake tumbal keur negeri. Para pahlawan kiwari nyerangkeun ti kalanggengan neuteup negeri lemah cai anu teu daekeun bae walagri. Parenehna kiwari tingkaraket hatena bendu jeung amek. Teu ridoeun lamun ieu nagara dieusian ku jalma-jalma anu munapik. Demi Allah, marenehna teu ngijinan lamun ieu nagara dipingpin ku jalma-jalma anu darolim. Masing eling dulur, dunia pinasti aya tamatna, bakal paragat dihancak ku mangsa.